A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, nambah ya. Nambah. Wa kharaja biha ilmuhu eta lan kajaba kaluar biha kalawan bayyinah apa ilmuhu apa ilmuna qadi baladil hadir pala yaktubu maka oranana ngirim surat ngawa murna ieu namanya maka oranana ngawa ya qadi baladil hadir bihi kalawan qadi baladil ghaib atau bihi kalawan ilmu gitu bihi kalawan ilmuhu lianahu karena satune qadi baladil hadir syahidun iku kaya-kaya dadi saksi al-ana ing dalam waktu iki laqadin oranana dadi saksi ado di qadi dari hakim zakara wisnu turhu ing ya kaol zakara wisnu tur yasi qadi Husain hu ing ya kaol fil uddati ing dalam kitab uddah ing dalam kitab uddah sagede kumaha kitab na etanya wa khalaqahu lan wisnu layaan hu ing yama fil uddah As-Sarakhsi sapa Imam Sarakhsi wa tamadahu lan segawe tatagenan hu ing yama fil uddah Al-Bulkini sapa Imam Bulkini liana ilmahu karena satune uningane panganyahone qadi baladil hadir kakiyamil bainati iku kaya sadarajat saksi iku kaya nangtungkeun saksi walahu lanunang kadua yasi qadi baladil hadir alal awjah hingga tasai kaul kang leuwih mu'tamad ayak tuba para pinta kirim SMS WA ya qadi baladil hadir sima'a syahidin wahidin kalawan pendengaran saksi kang sawiji liasma'a keponta lagi ngarungu al maktubu ilaih sopo hakim kang den kiriman SMS ilaihi tumeka maring ya al maktub syahidan akhor ing saksi kang woneh wa yahlipuhu aw yahlipu atawa nyumpah ya qadi baladil hadir ing yasi mudai wa yahkumulan lagi ngahukuman yasi qadi baladil hadir lahu kadwe yasi mudai aw yunhi atawa ngadugikeun ya qadi baladil hadir ilaihi tumo kemarin qadi baladil ghaib hukman ing putusan hukum in hakama lamun ngajatuhkeun hukum ya qadi baladil hadir tujuanana lias taufiya deponta lagi ngeprih nyumponan ya qadi baladil ghaib al haqqo ing hak si bakar diburi teh lianal hajjata karena satune pangabutuh ikut tadu ngajak ya hajat ila dalika tum kemaring inha wal inha ulan utai ngadugikeun SMS kabar melalui SMS ayasyhadai korpin tengah hadirkeun saksi ya si qadi baladil hadir zakaraini ingong lanang karo adlain kang adil sakarone bidalika kalawan aibima tegese kalawan barang jaro kang berjalan ya si barang ing dahu ing dalam sanding qadi baladil hadir nyatane barang min subutin saking tetepna bakar boga hutang ku dua saksi au hukmin atau diputus ku hukum ku sumpah jeung ku saksi hiji
walayak pilan ora cukup gairo ruja lain apa salian wong lanang roro walau pimalin lan sanajan ana ia si saksi pimalin ikut tetap ing lam nyaksian harta au hilali romdon atau nanggalkeun romdon wa yustahabu lan den sunatakeun kitabun apa ngadamel SMS WA bihi kalawan yasi majaro yadkuru nutur yasi qadi baladil hadir bihi ing dalam kitab ma ing barang yatamayaju narima beda bikalnya barang al mahkum alaih apakang den ponis hukum opo alaihi ngatase al nyatane min ismin ngarana awana sabin turunanana wasmai suhudi lan pirang-pirang ngaran-ngaran saksina wa tarikhihi lan titi mangsane ya si kitab wallahu a'lamu bimuradihi bidalik. Para sadaya kamari teh urang parantos ngadongeng masalahna Kang Bakar boga hutang ka Kang Zaid 10 juta ditagih ku Kang Zaid cek Bakar aing teu rumosa boga hutang kasih ya tacan ge beres masalah Bakar geus ngaleos berangkat ka Lampung ka Jakarta ka Bandung mangga Kang Zaid berangkat ka meja hakim ngagugat Kang Bakar nu boga hutang 10 juta teh nu kuari keur aya di Lampung Zaid nu ngagugat ngaranna mudai Bakar anu digugat ngaranna mudale gitu dua saksi ngaranna bayina duit 10 juta ngaranna mudaabi berdasarkan dua saksi kemenangan di si Zaid bahwa Bakar boga hutang ka Kang Zaid 10 juta berdasarkan boga hutang 10 juta lantaran ieu Kang Zaid ditanya ku hakim kumaha cek hakim ulama hayang dibayar sedengkeun Bakarna keur di Lampung di daerah Kedongdong itu para sadaya maka eta hakim saketi Zaid ya orang hakim saketi di wilayah hakim saketi itu kudu ngirim surat kaditu para sadaya ke hakim Lampung nu aya di daerah Kedongdong menyatakan bahwa aya warga na ngaran si Bakar pindahan ti saketi kadinya kabur ninggalkeun hutang 10 juta berdasarkan dua saksi saksina Ahmad jeung Muhammad beres beh Bakarna panggih ku hakim Bakarna tengelah jaya saksi dua ieu akhirna Bakar dituntut supaya mayar wa kharaja biha kaluar tina permasalahan tetepna si Bakar boga hutang ka Kang Zaid berdasarkan bayinah dua saksi kaluar kumaha lamun tetepna lain ku saksi tapi hakim dianjeun nu apaleun yen eta si Bakar menurut sapanganyo manehna bener emang boga hutang ka si Zaid 10 juta wa kharaja kaluar tina kaid nu eta ilmuhu sapanganyahona si hakim palayak tubuh bihi maka teu beunang hakim nyuratan nyaeta ka hakim Lampung elatna jadi ngomongna berdasarkan panganyaho manehna dina suratna ulah elatna li'annahu karna sanyana hakim lain bertindak selaku hakim tapi bertindak selaku saksi itu jadi ulah kieu berarti saya hakim saketi menyatakan bahwa ada masyarakat saketi namanya Bakar
telah pindah ke Lampung di daerah Kedongdong menyatakan bahwa punya hutang kepada Zaid 10 juta itu melalui panganya Hosim Kuring cek hakim teh. Atas dasar pengetahuan saya bahwa itu si Bakar punya hutang 10 juta kepada Zaid. Taulah diomongkan gitu. Jakwari malen jadi hakim, seorang anak jadi saksi. Itu cek saha eta dzakarahu fil uddati parantos dicacah karaya pendapat nu model kitu ku Imam Qodi Husain dina kitab Udah. Bahkan parantos nyulayaan wa khalafahu as-Sarakhsi, beda pendapat as-Sarakhsi, pendapat Sarakhsi man teu sepakat jeung pendapat Mafil Udah nu aya dina kitab Udah. Tapi wa tamadahu Abul Kini pendapat Qodi Husain wa dina kitab Udah dijadikan pendapat anu kuat ku Imam Bulkini elatna li ana ilmahu ka qiyamil bayyinah elatna karena panganyahona hakim saketi eta sadarajat jeung saksi. Terus kudu kumaha? Bakal timbul dua masalah deui. Ji walahu alal aujah ayak tuba sima asahidin wahidin liyasma'a al maktubu ilai sahidan akhor. Walahu benang ka hakim saketi menurut kaul anu leuwih mu'tamad ayak tuba ngirim surat ka hakim Lampung sima asahidin supaya mendengar satu saksi liyasma al maktubu ilai sahidan akhor supaya kadenge ku hakim Lampung bahwa saksi kakarak hiji titah neangan saksi anu sanesna deui. Ye contoh kieu Zaid teh para sadaya kakahakiman ngagugat bahwa Bakar boga hutang 10 juta. Cek hakim aya saksina sia bahwa si Bakar boga hutang ka sia 10 juta. Cek Zaid aya cenah saksina Ahmad jeung Muhammad tuh. Panggil saksina jol dengan hiji para sadaya. Cek hakim naon jangan hiji saksina muhun cenah. Cek si Ahmad teh abdi saksina jeung Kang Ahmad jeung Kang Muhammad. Geung ka Kang Muhammad mah kuari keur ka Lampung. Nuturkeun Kang Bakar cenah ka ditu ka Lampung. Kitu teh para sadaya. Lantaran saksina aya hiji Ahmad doang, Muhammad mah ilu jeung Bakar ka Lampung. Emang eta dua dana saksi. Harita kene hakim ngirim surat benang teh hakim ngirim surat ke hakim Lampung. Itu saya yang bertanda tangan di bawah ini Kiai Anu Ki Bakar selaku hakim saketi menyatakan bahwa ada masyarakat kami yang berdomisili di wilayah hakim tersebut atau hakim Lampung yang bernama Bakar, itu umur sekian, anak anu umur sekian jeung sajabina dicacah karayap gitu, menyatakan bahwa Bakar punya hutang kepada Ki Zaid 10 juta berdasarkan dua saksi, tetapi baru hadir di kehakiman saketi satu saksi Ki Ahmad, yang satunya lagi adalah ada di wilayah hakim namanya Muhammad. Tete kitu si suratna, jadi bejakeun kakarak aya hiji doang saksina sima asahidin wahidin. Terus kumaha omongkeun saksina teh kudu ngomong deui, nyieun di dinya. Saya yang bertanda tangan di bawah ini nama Ahmad telah bersaksi bahwa Kang Bakar punya hutang kepada Kang Zaid senilai 10 juta. Tapi pan kurang hiji deui wayahna eta nu ngaran Muhammad teh anu ilu jeung si Bakar teangan ku hakim Lampung. Ya kitu cek hakim saketi teh barang ditehengan bener panggih aya. Dipanggil ka kehakiman Muhammad, mohon juragan hakim
anjeun bener menyaksikan bahwa eta Kang Bakar boga hutang ka Kang Jad 10 juta? Cek Muhammad, leres juragan hakim, saya bersaksi bahwa eta Kang Bakar punya hutang ka Kang Jad 10 juta. Tak itu saksi hiji dikirim ti dieu data-datana ti saketi, saksi anu kadua Muhammad tinggal neangan bae di wilayah kehakiman Lampung, panggih dihadirkan diinterogasi, bersaksi Muhammad, maka beres ta masalah. Tinggal nanya ke Kang Jad, geus kitu hayang kumaha si Jaid, biasa dong teh heula teh hayang dibayar ka karak hakim Lampung neken ka Bakar. Atawa sidangna jadi di Lampung aya di Saketi aya nya ngahadirkeun saksi, ngahadirkeun saksi. Da kan beak ku sidangnya duitna nya. Sekali mayar tas sidang pasti 1 juta mah. Uang eta, uang bank, uang meja. Da kan tah hutang beak kabeh ku persidangan. Kumaha lamun emang ngan hiji doang saksina supaya kuat ditunjang ku sumpah, ditunjang ku sumpah. Aw yahlipuhu atawa nyumpah hakim saketi hu mudai kasih Jaid lantaran sumpah teh memperkuat karena saksi anu hiji. Cek hakim benar eta si Bakar boga hutang ka sia, benar 10 juta. Mana saksina? Itu cenangan Kang Ahmad. Wah saksi hiji mah teu kuat. Terus kudu kumaha ku hakim? Daek saya sumpah, daek. Ayo kita sumpah demi Allah demi Rasulullah bahwa eta Kang Bakar boga hutang ka kula 10 juta. Nah, ditunjang ku sumpah mah jadi kuat. Di hukuman bela ku hakim bahwa Kang Zaid aya hakna di tangan Kang Bakar 10 juta. Dua eta sampai kadinya. Aw yunhihi ilaihi hakaman in hakama aw yunhihi atawa ngadugikeun hakim saketi ilaihi ka hakim Lampung hakaman putusan hukum atawa hukman putusan hukum, hukman kitu putusan hukum, hakama min ahliha wa hakaman min ahlihi dina ayat teh hakaman hukman kana putusan hukum in hakama lamun diputus hukum naku hakim saketi berdasarkan saksi 2 atau berdasarkan saksi 1 ditunjang ku sumpah bahwa Kang Bakar boga hutang ka Kang Zaid supaya naon eta ngadugikeun hasil putusan hukum ka hakim Lampung lias taufiyal haqqo supaya ieu hakim Lampung neangan nu bersangkutan si Bakar panggih sanggeusna panggih diteken ku hakim supaya eta hakim neken si Bakar mayaran hakna si Jaid senilai 10 juta. Naon nu mantak kudu kitu eta lah. Hakim saketi ngirim surat segala macam ka hakim Lampung tempat domisilina si Bakar li annal hajat tad'u ilaihi ila dalika karena hakim saketi butuh jasa ngadugikeun permasalahan ka hakim Lampung supaya hakim Lampung ngainterogasi masyarakat ngaran Bakar sekaligus neken supaya Bakar mayaran hutang ka si Jaid. Wal inha'u ayashhada dakarain adlain bidalika bimajaro ingdahu minas subutin ari ngadugikeunana hakim saeta hakim saketi ka hakim Lampung tetep kudu ditopang ku 2 saksi lalaki 2 nana adlain adil 2 nana bidalika menyaksikan sesuatu anu berjalan terjadi di daerah kecamatan Saketi min subutin pikeun netepkeun nyaksian bahwa eta si Bakar boga hutang ka Kang Zaid au hukmin atawa pikeun nyaksian putusan hukumna nyaeta si hakim Saketi teh kumaha mun ngahadirkeun saksina hakim Saketi ngirim ka ditu na data-datana lalaki mah lalaki 2 nana ngeun hanjakal ieu 2 lalaki saksi teh henteu adil 2 nana
cukup ente eta wala yakfi gairu rajulaini wala pimalin wala yakfi kumalah mun jadi saksina lain dua lalaki tetapi nya eta umpamana saksina kedua awewe teu cukup nu jadi saksi salian dua lalaki ku lalaki hiji teu cukup ku awewe dua teu cukup lamun awewe berarti kudu opat jumlah kana satu berbanding dua opat gitu awewe mah beda dina urusan naon ge babagi pakaya beda tetap 1:2 lalaki menang 2 kotak awewe mah sakotak dina saksi lalaki hiji banding awewe 2 teu cukup nu jadi saksina selain lalaki 2 lalaki hiji saksina teu cukup awewe 2 teu cukup baik menyaksikan urusan harta wa ima nyaksikan tentang nanggalkeun Ramadan disunahkeun dina eusi SMS na atawa surat ka Hakim Lampung teh sebut perkara anu ngabedakeun ngaran bakar loba pan bakar di Lampung ge pan aya pikeun tanda buktina nu beda gitu aya Bakar bin Muhammad aya Bakar bin Ahmad ieu mah kaleresan Bakar bin Khalid nu ieu nu bersangkutan mah tulis di dinya gitu al-mahkum alaih teh si Bakar teh nu diponis ku hukum wah boga hutang kana si Jaid 10 juta kiriman SMS hakim saketi ka ditu anu bersangkutan ngomongkeun min ismin ngaranna Bakar awana Sabin mun bapana Khalid bin Khalid Asma Suhudin berdasarkan 2 saksi umpamana Khalid jeung Mahmud atau Ahmad bin Muhammad sajabina wa tarikhihi suratna ge kudu ditulis tanggalna hari tanggal bulan tahun supaya ulah kadaluarsa gitu ditulis wal inha wallahu a'lam.